Serius, saya bukan duit ente. Duit orangnya ini lah. Ayo gaskeun lah. Ayo Amun aja lama diarep orang palak bae. Palak ayo orang teh. Orang teh manut sama orang. Ya, rokok di sini. Aing sama di ngerokok. Gangguan. Tah ya budaknya. Ya, budak. Kabur ih. Dita. Bener. Bener. Dia lamun di potongan teh paling enak. Hang kempang. Ayo rokoknya. Siap mabur siap. Nah, iya urang di pala. Gimana? Anjing dongan mana? Ayo lah. Saha nu nang kena sayu? Sebenarnya naon budak. Mong aing kenal menang rokok, taho. Aing topi doang eta budak leut. Eta. Dieureunkeun ge. Eta kodokan eueuh Penting merah urang ngarokok bae heulanan. Saya geura diuk sia. Ngarokok da teh. Saya tadi ngomong ka aing ngarokok bae. Iya mana? Sia lain sih ieu. Sia lain. Kedengeran jelas. Aing dipalak ka di aing. Narima aing adi aing dipalak. Jeda. Gilain jelema deh. Mana? Sia lain mah. Aing. Boga kawasan dieu. Kan tadi Ieu budak kok ku aing dipenta rokona eueuh. kan tadi Eden. Senaon malak ka di aing anjing. Kan aing ngarokok boga duit. Aing ngarokok. Aing kawasan dieu. Cabuk heula sia. Gimanakeun? Kan tadi Eden ho. Dari dipalak. Usah. Naon dipalak? Di kuduaan. Oh iya dua. Naon dipalak. Naon Eden langsung lompat bae budak tuh duaan. Pan aing dipalak. Aing madan malak ya ngarokok. Aku sama malak naon bae sia. Sama malak naon anjing. Pan ku aing tadi digodokan ho. Slow kan di dia. Slow. Pan ieu urang di kawasan ieu. Anjing sia Aing ayo. Dieu. Sareng paeh lain. Lain aing bae ngerokok tadi. Aing malah malak ge. Ayo anjing. Itu sia curun. Itu anjing. Woi. Atuhan sia kan dia woi. Woi, anjing. Tadi sia. Curun woi. Kemana? Ngasih, enak masuk. Sana mah. Nah, baiknya. Ngomongkeun be di tempat urang ya. Kuat coba si itu sama dekingan saha tong aya. Kemarin. Emang tadi Den masalah nak kunaon kitu bisa dipalak kitu. Nya heeh urang tadi lempang bae ho. Eta palak. Dunia mah anak Jawara oge kuat dipalak dibikeun dia mah tolol. Udah sieun sama aing ieu. Lakona ati. Dari ate sama urang dilawan sieun da eta mah. Sia DG polongo gede-gede. Aing sieun sia mah naon. Eta mah beungeut dasar. Dia polongo ieu. Sia. Deukeut mah. Tapi era mangsa balas loh. Nu urang enak aden ku bebeja ka bapak. Ya sia teh mere aden teh anak eta mere Jawara. Bisi itu balik di mau lemurna pan bikis dikorek kurang. Geus lah lah bebeja ka bapak masuk mama ieu. Mama lemur aden sieun. Kajeun sia mah. Gelut eta jeung urang Siloar eta tah aing nyaho budak-budak Siloar eta. Saras kiai teh ya eta. Engke deui ku eden dibejakeun ka bapak lah. Geus kemarin ulah sieun mun naon bejakeun bae ka. Oke. Geus namanya.